Kanu macul. Aduh. Mantap pokoknya mah tuh. Ya di lemur. Ya pejuang, pejuang ya hungkul ya teh pejuang macul. Tuh. Tuh. Bari ngaroko nyawa. Mantap pokoknya mah. Nah gitu nikmat ngarokok teh. Kan aya paribasa geuningan. Tuh, nu uih damang. Nu uih macul. Tah ieu seperti kieu uih macul gitu. Sumalo doma merengkel geuning. Mantap kan lah. Cicing di lembur mah tiis ceuli herang panon. Pokokna mah semangat pisan lah cicing di lembur mah. Jabang ngeunah, cai lumayan, harerang masih asli tina gunung. Gitu ngecor, mantap. Kade ulah poho ulin teh ka lemur kana pegunungan. Angin aduh mantap kieu tingali nu macu. Wah bari macu atuh wah. Videona wah aduh. Dek ngadamel pemilihan cening. Tuh tingali ah mantap pisan. Bari ngaroko dibere roko. Tingali. Kanggo kapayuna mah mudah-mudahan biasa langkung sae ya lemurna langkung majeng biasa berkembang dina segi ekonomina, segi tanina, segi segala rupana pokokna dina kompak dina gotong royongna mantap pisan pokokna mah lah. Aduh. Wah nuhun nya wa. Urang ameng ayeuna mah. Wis. Ngan aya pepeujeuh yang urang teh. Ieu cing loba syukurna hirup mah. Nya umat kudu loba syukurna walaupun urang teu sabaraha gajihna cicing di lemur siga kieu tapi omat wayahna kudu syukur pisan nya. Sakitu wae ti disim abdi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Mudah-mudahan aya mangfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi.